wabarakatuh. Sampurasun. Kami mahasiswa STKIP Pasundan Cimahi sudah berada di Kampung Adat Cirende yang berada di Kecamatan Cimahi Selatan, Kota Cimahi. Mau tahu lebih lanjut bagaimana kondisi saat ini? Yuk ikut kami. Kami sudah tiba di rumah-rumah penduduk Cirende nih. Kampung adat Cirende ini terletak di antara lembah Gunung Kunci, Gunung Cimenteng, dan Gunung Gajah Langi. Luas wilayah kampung Cirende ini sekitar 64 hektar. Wah, luas pisannya. Kampung adat ini terkenal dengan keunikan budaya yang tidak akan dijumpai di daerah-daerah lainnya. Di kampung adat inilah kami mengenal kearifan lokal yang dimiliki Jawa Barat dan masih bertahan hingga saat ini. Kedatangan kami disambut ramah oleh Kang Jajat. Kang Jajat ini salah satu sesepuh kampung adat Cirende loh. Menurut beliau, kampung adat Cirende bukan tanpa arti, masih tetap menjalankan adat-adat leluhurnya. Setiap ajaran menjadikan kekuatan tersendiri bagi kampung adat Cirende untuk terus bertahan di tengah kerasnya dunia modern dan lunturnya moral masyarakat. Kami pun mendapatkan kesempatan untuk ngobrol banyak bersama beliau. Ingin tahu lebih jelasnya? Hayu atuh kita telusuri kampung adat Cirende ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Punten Bapak ngawagel satu acana pangintennya karena aktivitas Bapak gitu. Tepangkeun Bapak abdi sareng rekan-rekan di STKIP Pasundan. Kaleresan nuju aya tugas observasi perihal tugas pendidikan multikultural Bapak. Mohon. Pangintun Pak di dia aya sababaraha hiji pertarosan pangintun Bapaknya anu kawitna anu pertamana Bapak panginten sapertos kumaha peralatan anu aya di dieu sareng kalengkapan nu aya di kampung adat ieu Bapak. Karasan kan pami kampung adat Cirende teh tan warga adat Cirende teh masyarakat adat anu istilahna teh ngindung ka waktu mi bapak ka zaman. Mi kukuh kabuhunan tapi teu katalikung ku kabuhunan. Artina masyarakat Cirende masyarakatna hirupna modern. Tapi masih nyepeng teguh tali paranti anu dibariskeun ku karuhun. Di tali paranti itu kebiasaan, tradisi gitu atau napi disebut istilah umum lah kearifan lokal anu masih bikin ka banget ya masih dipertahankeun. Nah, kangge rupi-rupi aktivitas di masyarakat bahwa di bidang pertanian, di rumah tangga jeung nu sanesna dua-duana dianggo, nu modern dianggo, anu tradisional lagi dijaga.
Misalkan di dapur hawu aya keneh di Cirende. Da hawu bagian tina tata ruang bumi teu kengeng ical gitu. Terus tapi kompor gas jadi dianggo. Peralatan listrik dianggo, peralatan tradisional oge sami dianggo. Jadi henteu micin anu tradisi tapi henteu anti nu modern. Jadi dua-duanya dianggo gitu. Peralatan-peralatan boh di rumah tangga tapi di pertanian masyarakat Cirende macul masih ngangge pacul, ngangge oret, tapi aya mesin traktor nu tiasa dianggo nya dianggo. Mesin nggunakeun tenaga diesel sapertos kami kapungkur ngolah sambet teh kan ku parut manual. Ayeuna terus ngagunakeun parudan anu ngagunakeun tenaga mesin, tenaga diesel seperti itu. Jadi henteu anti modernisasi intina mah peralatan modern masih dianggo, nu tradisional ge dijaga. Salajengna Bapak bade tumaros perkawis angguan Bapak. Sapertos kumaha misalna teh bentukna, warnana angguan anu aya di adat ieu gitu Bapak. Karasan kan pamiaka mah disebutna kieu aya ciri wanci cara mangsa. Da sadidinten mah biasa sapertos masyarakat nu sade akang kengeng ngangge kaos, akang kengeng ngangge calana lepis gitu. Tapi aya istilah cara mangsa iraha urang ngagunakeun pangsi, ngagunakeun iket sareng toro pami kangge istri, sinjang sareng kain maksud selendang. Nah, anggean-anggean adat digunakeun ku masyarakat nalika aya upacara adat. Sapertos aya pernikahan, aya kematian, kelahiran, aya upacara adat tutup tahun Saka Sunda, misalkan upacara mula sirah cai, aya kaliwonan, aya acara kurasan sareng sajabina dina acara-acara mangsa-mangsa acara adat pasti eta digunakeun. Pamisa di dinten mah biasa. Terus gitu. Nah, terus kangge warna, pasan kan pami adat mah gaduh warna dasar. Warna dasar teh aya opat. Aya warna bodas, hideung, koneng sareng beureum. Tapi nu beureum jarang diangge. Anu sering diangge mah nu tilu, anu koneng biasanya sok dianggo ibu-ibu di damel toro. Pami pamegat mah ngangena sisirna hideung sareng bodas. Tapi ibu-ibu dominan bodas, pamegatnya dominan hideung. Jadi aya disebut teh toro gitu sanes kabaya pami di Cirende mah ngangge toro eta teh diangge nalika aya upacara. Pami maknana Pak setiap warna Eta teh nyimbolkeun opat unsur kahirupan manusia. Jadi manusia teh bisa hirup teh kulantaran dirojong ku opat unsur eta. Unsur hideung ngalambangkeun taneuh, unsur cai unsur bodas ngalambangkeun cai, beureum seuneu koneng angin. Jadi opat unsur eta nu bisa manusia bisa hirup gitu lamun leungit saunsur nya moal tiasa hirup. Opat unsur kahirupan. Salajengna Bapak bade tumaros perkawis bentuk bumi anu aya di kampung ieu. Pami bentuk bumi mah pan tadi Cirende mah masyarakat adat anu nginung ka waktu beberapa ka zaman. Pami bumi masyarakat bentuk namanya sami sareng kampung-kampung nu sanes, tapi kangge bale eta benten. Pami di luhur ayeuna balai saresehan cirina aya disebut 4x5 pancer sueunan teh. Jadi aya opat umpak tahapan kenteng, luhurna aya pancerna. Eta nyimbolkeun eta. Pami ieu balai atikan julang ngapak. Jadi ieu mah ciri khas bangunan Sunda. Julang ngapakna teh pami disebut balai atikan tempat diajar. Nah, pami bumi-bumi di masyarakat sok sama bumi tos ngikuti perkembangan zaman. Mung pami ngadamel bumi aya aturan. Jadi aturan ngadamel bumi mah selain teh aya upacarana oge aya katentuan tata ruang. Di mana dibagi 5. Tata ruang teh aya tepas atanapi teras, aya tengah bumi, kamar sepuh, dapur sareng goah. Jadi eta teh disebut teh pancawara. Manis pahing pon kaliwan wage gitu. Nentukeun eta teh henteu asal. Kedah aya sadayana sok sanos bumi teh kamarna aya 2 aya 3 teh sawios penting mah aya kamar sepuh. Kamar sepuh mah kamar nu disebutna ge pahing da pamali. Misalkan barangkali ka kamar sepuh di dieu teh widi ngamak pasti sepuh. Kada aya widi lah gitu. Nah, 5 ruangan inti eta ti kapungkur teu robi sok sanos bangunanna robi. Kapungkur ti bumi panggung nepikeun kaena bumi permanen tapi ruangan eta mah tetap dijaga. Tepasnya disebutna wage. Jadi jembarna orang Sunda atau napi somea hadir kasemana orang Sunda disadiakeun teras eta mah disiapkeun kangge naon sanes kangge nangkring kangge ngobrol nu gaduh bumi. Tapi bilih aya semah ti mana we kahujanan kapanasan teu kedah widih heula. Bade ngeuring ngiuhan mangga di teu kedah pamitra ka nu gaduh bumi gitu. Matak disadiakeun teras lain saukur teras ukur nambah
alusna bumi sanes kadinya tapi aya katentuan khusus. Terus pami tengah bumi disebutna kaliwon. Jadi kaliwon teh tempat riungan inti keluarga di mana ngabadamikeun hal-hal nu sifatna penting. Misalkan aya maksud bade salamatan, bade nikahan, bade naon teh emang keluarga tempat teh di dinya gitu. Tadi pahing atus kamar sepuh terus aya manis mah dapur. Kumargi kan barang naon anu teu ngeunah lebat ka dapurna sok raos. Kami goah pon teh alat ukur eta mah ruangan khusus ruangan inti ibu dipamalikeun kangge pamaget lebat kadinya. Jadi nah bet kedah aya goah kumargi di Cireuneuh aya prosesi nyajian. Jadi setiap malam Selasa malam Jumaah ibu-ibu sok nyajian di tempat goah atau di sebagai panisan eta mah khusus ibu. Jadi pamaget teh yang lebat kadinya eta mah wilayah larangan kangge pamaget. Sareng Bapak panginten di dieu mah tiasa panginten nganggo alat transportasi oge kitu nya. Mohon Diperbolehkan. Pamikiran mah kan tadi teh nginung ka waktu beberapa zaman kan kumargi naon masyarakat adat kampung Cireuneuh benten sareng di Baduy. Anu lokasina tebih ka pusat kota. Cireuneuh mah da di tingker, posisi dage di tengah. Secara administrasi lebat ka kota Cimahi, berbatasan jeung Bandung Barat, berbatasan jeung kota Bandung, berbatasan jeung Kabupaten Bandung. Jadi pemisahan bertahan siga Baduy bakal seep. Bakal seep batakna sepuh teu pernah ngabagelnya sok we. Da zaman mah salah saji cara ngigelan zaman mah ku ibing jeung tariring. Artina teh urang ngilu ka lebatna tapi ulah ka baud, ulah ka gerus gitu. Kumaha ngajaga regenerasi, kumaha masangan pondasi ka barudak sangkan gaduh kasadaran. Dan ngajaga nilai budaya mah diawali ku pribadi, kesadaran diri, kesadaran ti mana urang lahir ke alam dunia, bujeng-bujeng di mimitian aya kahayang. Darah ilaha urang lahir poe naon teu apal. Begitu muncul sadar orang teh lahir teh geuningan lain menang kahayang. Teu pernah menta, teu pernah embung. Begitu aya kesadaran lahir sebagai orang Sunda anu ngabogaan cara ciri, boga rupa, boga bahasa, boga aksara, boga adat jeung budaya, tah kasadaran itu kudu dijaga. Da eta mah hukum kepastian. Atapi hukum kodrat teu bisa ditolak. Kasadaranna ngawitana ti dinya gitu. Jadi misalkan kemajuan zaman jadi ngiring we. Tapi emot yang urang mah masyarakat Sunda anu ngabogaan cara ciri tadi gitu. Terus gitu. Anu salajengna Bapak bade tumaros perkawis mata pencaharian panginten. Pami di Cireuneuh mah tos nyampur, tapi secara adat aya aturan bilari pakasaban mah jadi tukang naon dia dihempekeun. Tapi ulah poho kana tatanen, kana pertanian. Kumargi naon aya hal nu kada dijagi di Cireuneuh eta ketahanan pangan. Sareng Bapak aya larangan teu? Teu aya, mun larangan mah teu kengeng miara buaya. Hayam, anu umum mah hayam, manuk aya di oge. Terus teh domba mah tiasa sih. Dituang sadayana. Daging-dagingan. Muhun tuangan mah sadayana ge dituang dikengengkeun gitu. Eta mah langkung kana namanya namina teh kami pertarusan aja mah kana keyakinan kan. Kami aya mangke kok di mana teh. Sareng Bapak bade tumaros perkawis sistem hukum anu dianggo di kampung ieu. Cireuneuh teh bagian ti NKRI, bagian ti Indonesia, akang moal negara di jero negara. Kami hukum anu urusan anu kriminal jeung sajabina nya diurus secara hukum negara gitu. Kami misalkan hukum adat, ukur patali sareng hukum pertikahan, hukum kematian, hukum kelahiran, ritual adat yang sanesna ukur dipungsikeun kangge eta hungkul. Kami hukum-hukum nu sanes mah gitu. Kecuali aya pengecualian kecuali nalika aya masyarakat adat ngalanggar sapertos ujug-ujug kepenak tuang sang beas. Aya sanksi nu dipasihkeun tapi bentuknya sanksi sosial. Atau nepi aya kasus cerai, kali Cireuneuh mah teu kengeng cerai. Eta teh pasti aya sanksi sosial anu keuna. Tapi dikeun ka ayeuna mah teu acan ngan di nanti digali ka para sepuh teh bilih. Sewaktu zaman akang manggung makalangan aya kajantenan kedah kumaha kan bingung. Tapi semua makalan tambah aya kitu mah kitu-kitu ngan sok ngemutan henteu wajib jang urang salaku manusia ngahukuman manusia. Tugas urang mah ngingetan, mun aya nu salah urang diingetan tapi urang oge ulah era ulah ngarasa kumaha lamun batur ngingetan ka urang. Sareng etapa bade tumaros perkawis sistem pernikahan sareng panginten ketentuan khusus anu misalna kanggo nalika ngalangsungkeun pernikahan sapertos kumaha mun sareng tata cara pernikahanna sapertos kumaha gitu Pak. Pami di adat di Sunda Wiwitan Cireuneuh nu kahiji
pertikahan teh aya tikah teh serah tadi kaduana teu kengeng ngawayu poligami teu kengeng ngawayu terus nu katiluna teu kengeng nikah sareng benten bangsa. Nah pami misalkan runtuyan upacara pertikahan emang aya sababaraha tahapan nu kahiji ayana neundeun carita. Jadi neundeun carita teh sepuh jeung sepuh eta mah eta bagian tina hal nu kudu dilakukeun. Misalkan akang ngadu murah kali istri sok sering dianjangan ku pamegat pasti ditaros. Begitu saya yakin yang bobogohan, nah akang pasti nepangan ramana pamegat. Talajengna nya eta proses jual beli atau transaksi. Nah, Pamit proses jual beli eta ical galeuma emang umum seperti sanes lah ngagunakeun artos urang gitu. Mung di keluarga biasanya terjadi sistem barter gitu. Tapi eta di lingkungan keluarga ukur mengikat kekeluargaan. Misalkan aya nu teh gaduh sampel kangge bahan pangan, misalkan abi nuju panen nya dipasieun tanpa kada sabarahaeun gitu. Tapi timbal balik mah anjeunna sok masihkan gula, biasaan minyak, biasaan jabina. Tapi eta terjadi di keluarga, terjadi di masyarakat umum di Cirende gitu. Secara umumnya ngagunakeun artos. terus ciri khas anu aya di kampung adat Cirende sareng anu biasa dijual. Cirende mah leuwih dikenal ngeunaan budaya tuang sampe atau napi ketahanan pangan, sumber pokokna sampe nya ciri khas oleh-oleh di kampung Cirende mah olahan serba sampe serba sinong gitu. Olahan teh tinggal bitan kue-kue nu garing nu basih eta aya. Serba sampo. Serba sampe. Bahasa anu digunakeun Bahasa di Indung. zaman mohon leluhur dugi ka ayeuna. Bahasa Indung, bahasa Sunda nu digunakeun dina kegiatan-kegiatan formal di adat. Oge sadi dinten utami nama pan nah kedah disebat bahasa Indung, utami nama murang kali caket pisan jeung ibuna. Jadi bahasa Indung eta teras diekeun ka murang kali. Murang kali di Cirende teu diajarkeun bahasa Indonesia. Da bahasa Indonesia mah pasti tiasa di sakola. Da panganteurna bahasa Indonesia. Oge pangaruh ti media sosial, media elektronik. Kan murang kali nonton TV pasti bahasa Indonesia gitu. Jadi otomatis pasti karekam. Terus gitulah. Sareng aya naon wae alat-alat kesenian di Cirende sareng dipertahankeun kangge generasi nu salajengna. Pami kesenian waya duikeun ka kiwari teh nya kirang aku 10 rupiah lah. Tinggal witan aya kacapi Kawi, kacapi Cianjuran, terus aya gondang kreasi, aya karinding, angklung buncis, angklung diatonis, aya pencak silat, jaipongan, terus aya calung, sareng aya tatarian, misalnya saya tari merak yang saya bina. Nah itu masih kan dijaga di kiwari. Mohon sareng kumaha carana dugi ka dilestarikan ku generasi Latihan salajengna? rutin. Latihan rutin. Aya latihan rutin terus karena aya event kan. Kurang kali latihan tampilan teu. Tapi nalika aya event tiap tahun minimal setahun sekali aya event tampilan kesenian, kurang kali gaduh semangat. Komo ayeuna Cirende kan jadi tempat pangjugjugan di mana-mana, kadang-kadang aya tamu kunjungan hoyong disambut ku angklung buncis, hoyong disambut ku kacapi sulit jeung sajabina. Nah event eta anu berpeluang ngajak kurang kali kangge latihan. Jantan termotivasi gitu ya. Termotivasi tapi wih deui da seni mah kedah gaduh bakat. Kang, pertanyaan anu selanjutnya nyaeta pertanyaan di bidang pendidikan ya Kang. Upami di kampung adat, warga kampung adat tiasa teu ngiringan pendidikan non formal atanapi pendidikan formal.
diperbolehkan atau henteu Akang? Karasan pami sistem pendidikan di adat teh aya dua, aya ngadidik saacan lahir jeung ngadidik sageus lahir. Pami ngadidik saacan lahir eta ngadidik sorangan, ngadidik urang pribadi, misalkan engke boga turunan teh turunan nu sae gitu tah. Pami ngadidik saatos lahir jadi sakolakeun. Dibagi dua eta ge aya nu non formal jeung nu formal. Nu formal mah disakolakeun umum ka sakola-sakola SD, SMP, dukeun ka SMA, kuliah gitu. Pami anu non formalna di adat aya pendidikan adat. Di pendidikan adat diantawisna ngenalkeun aksara Sunda. Pami di Cireundeuk dilaksanakeun setiap dinten Mingguan dan ayeuna angke sonten. Terus diajarkeun sagala rupa kesenian, diajarkeun lingkungan, tata wilayah jeung sajabina. Matakna Cireundeuk gaduh balai atikan. Ya kan bete balai atikan Jula Ngapak. Artinya teh balai tempat diajar gitu. Pami nu formal mah sami sareng nu sanes teu diwagal dugikeun ka sakola. Bade ka mana ge dimanggakeun teu pernah dilarang gitu. Tapi keukeuh di dasaran di pondasian ku pendidikan adat. Pendidikan adat mah nyakup kana hal-hal naon? Kumaha ngenalkeun upacara adat ka murangkalih. Nah kedah aya upacara adat. Terus kenalkeun saha kuring gitu. Jadi pertarosan ngeunaan kabatinanna gitu. Kalau pertarosan kieu saha kuring teu mana kuring, keur naon kuring hirup jeung rekamana kuring sageus hirup. Eta dikenalkeun leuwih awal ka murangkalih sakan nyaho saha si urang teh. Sapertos kitulah eta bentuk pendidikan anu non formal anu dilaksanakeun dina acara nu kaji mah teh diajar aksara Sunda, diajar kesenian, aya kurasan, aya keliwonan. Eta sadayana bentuk ritual tapi pendidikan. Kepercayaan anu dianut sareng nu digunakeun masyarakat kampung adat ti zaman leluhur nenek moyang nu dugikeun ka ieu kitu, dugikeun ka kiwari naon? Pami kepercayaan anu nyangkut kana agaman atau napi agama masyarakat adat Cireundeuk anut ajaran Sunda wiwitan. Jadi keyakinan leluhur, keyakinanna emang asli orang Sunda gitu. Satu acan agama-agama lebat ka urang ka Nusantara emang Sunda wiwitan tos aya. Di zaman karuhun akang kapuhur bikin kakiwari emang masih nganut ajaran Sunda wiwitan. Janten Sunda wiwitan pengen Teras anu salajengna hal positif anu kedah dikembangkeun sareng hal-hal negatif anu kedah diperbaiki di kampung adat Cireundeuk sareng masyarakat. Ya hal positif mah hiji ngajaga nilai-nilai tradisi anu terus diwariskeun kumargi sebagai masyarakat hukum adat di kampung Cireundeuk aya sababaraha anu emang nilai tradisi itu yang ical kabeungkeut ku hukum kapamalian. Pami nilai anu negatif untuk kedah diperbaiki nyaeta ngabebenah regenerasi. Komo zaman kiwari kan zaman terbuka. Cireundeuk teu anti teknologi, Cireundeuk teu anti kana hal-hal anu sifatna anyar. Tapi emang ditampi, tapi masalahna naon? Ya masalahna kedah lakon ketat. Mana anu sae, mana anu kedah diadopsi anu kangge masyarakat, mana anu teu kedah. Nah dina milih nyari ngalamicieun nya sepuh mah. Aya bahasa kitu. Dina milih nyari ngalamicieunna urang kudu lebih selektif gitu. Lamun henteu nya henteu, lamun menang nya menang, lamun ulah nya ulah gitu. Teu bisa menang cek urang mah. Tapi secara adat mah teu kenging teu bisa dipaksa seperti kitu. Nah tugas paling abot kangge nyegah hal-hal kitu di keluarga. Da adat mah ukur nampi panyaring hungkul. Di anggar keluarga anu kadah berperan aktif kumaha ngajelaskeun ka generasi salajengna yen eta teh teu kenging seperti itu. Tapi henteu anti. Kayak istilah tawar beuneuh. Anu salajengna Kang panginten ngenaan masalah anu dihadapi gitu ku masyarakat kampung adat dugikeun ka ayeuna. Pami masalah di kampungku dugikeun ka kiwari kangge masyarakat adat mah nyata masalah hak sipil. Masalah sareng negara nu teu acan beres gitu. Kumargi masyarakat penganut ajaran Sunda wiwitan teu diaku agama resmi negara. Otomatis berdampak karena hak-hak sipil nu sanesna. Sapertos pernikahan utamina mah. Pami pernikahan kan berdampak karena akte murangkalih, berdampak karena KTP jeung KK sok sanaos. KTP KK sareng akte dilayani ku pihak pemerintah. Mung aya nu teu raosna di babasaanna gitu. Sapertos akte kelahiran murangkalih teh aya bapaan. Dia telah lahir dari seorang ibu. Terus di KTP abdi agama isian masih setrip. Terus kangge kartu keluarga ge aya cirina yang pernikahan belum tercatatkan. Nah masalah-masalah eta anu masih kada dugikeun ka kiwari teu acan rengse di masyarakat adat kampung Cireundeuk boh di masyarakat adat anu masih ngagem ajaran-ajaran karuhun. Anu salajengna Kang
Kunaon kampung adat Cirende dugikeun ka ayeuna masih bertahan sedangkan globalisasi tos masuk gitu ka dieu. Nah Cirende tiasa bertahan dugikeun ka kiwari. Utami nama aya kesadaran eta muncul tina karumasaan rumasa aya pertaruhan sakuring gitu sa urang teh kemargi aya kesadaran urang lahir ke alam dunia teh bujeng-bujeng dimimitian aku aya kahayang tapi iraha urang lahir uni nama teu uninga gitu nalika sadarin urang lahir jadi hiji bangsa hiji manusia anu ngagaduhan cara ciri gaduh rupa gaduh bahasa gaduh aksara gaduh adat jeung budaya eta nu janten nguatkeun kesadaran yen ieu nu urang dek usaha deui lamun lain urang. Kan mangrupi penghujung panginten dina pertarosan tinu ibu-ibu tun sanes abdi panutup panginten Kang bade tumaros kan kalaresan aya tradisi anu dirayakan gitunya setiap tahunna terutama terkait dengan sarang satu suranya hoyong terang gitu hoyong ngegali kumaha proses persiapan teras iraha dilaksanakeun jeung sajabina panggil gitu Kang Jejat terkait dengan kegiatan satu sura ieu. Mohon hatur nuhun Pak. Janten sura teh kan sasih. Jadi sasih hiji gitu saka hiji dina pananggalan saka Sunda. Disebat teh upacara nama upacara tutup tahun ngemban tahun saka Sunda. Digelar di kaping hiji sura. Nah, upacara adat tutup tahun saka Sunda teh mangrupikeun bentuk rasa syukur masyarakat ka rumah kawasa tina sagara hal. Dipasihan rezeki, dipasihan kesehatan sareng sajabina lah. Eta teh disyukuri bareng-bareng da kubargi masyarakat Cirende, masyarakat agraris, masyarakat petani. Jadi nu diupacarakeun lagi hasil tatanen. Hasil pertanian. Nah, asa persukmasi runtuyan upacarana, upacara sura teh pul sasasi. Tapi aya nu dilakukeun babarengan jeung masyarakat aya oge di bumi masing-masing. Sapertos kaping hiji sura eta sadayana ngempel masyarakat eta bubuka dina sasi sura. Jadi biasana mah kebiasaan eta teh dilaksanakeun tos diiraha duka teh teuing dan kita terang da ukur pewaris tapi terus masih dilaksanakeun duikeun kadanget ayeuna. Mun Akang kegiatan satu sura teh otomatis aya puncakna pangintennya tah sapertos kumaha puncak kegiatan acara apa panginten Mawi puncak kegiatan upacara adat tutup tahun saka Sunda tenapi suraan teh digelar salami 3 wengi. Kegiatan eta teh dikawitan ti ayana prosesi sanuk-sanuk papalaku atanapi upacara abitan dilajeng kana prosesi damar sewu jadi ngahulungkeun damar kapungkur mah 1000 tapi ninggal situasi tempat ayeuna nya ayeuna mah hayu ukur di tempat opat arah mata angin disiapkeun ke petugas teh pasangan anu masih anom. Jadi eta nyimbolkeun patarema rasa gelar budaya gitu sapertos gitu. Terus dilajeng karena biasanya aya warga Hindu Bali anu sok ngiring kegiatan ngiring namanya kaul lah. Ngiring kaul mentonkeun tarian Bali. Tarian aya 2 anu sakral jeung anu tongtonan. Terus ditutup ku pagelaran tarawangsa. Nah, di dinten kedua eta murni kegiatan tampilan kesenian anu dikawitan ti tabuh 11 siang dugikeun ka tabuh 12 wengi. Eta kegiatan teh tingawitan pencak silat, karinding, reog jeung sajabina ditampilkeun di dinten kadua. Nah, di dinten katilu atau lebih poe panutup pagelaran upacara adat tutup tahun saka Sunda aya prosesi ngajayak. Ngajayak teh mintonkeun hasil alam, hasil pertanian anu mangrupikeun jadi manusia teh hirup kubuh manusia di alam dunia teh gumantung karena hasil tatanen. Dalam hal ieu singkong sagarupi selain saukur sampe. Tapi anu dijayak teh tingawitan daun pucuk, buah beuti, satu darat satu cai eta diayakeun nu bisa dituang jeung anu teu bisa dituang. Kumargi saur sepuh anu teu bisa dituang ge kadang-kadang aya manfaat. Kangge landong atau lebih kangge naon eta diupacarakeun dijayak diarak di gerbang lebet Kampung Cirende. Eta sadaya masyarakat terlibat untuk mung saukur warga adat tungkul ngarak ngajayak hasil tatanen dugikeun ka payudun balai saresehan
engke disambut ku pintonan angklung buncis. Jadi hiji karyaan yang poe ieu masyarakat adat Cirende keur syukuran. Masyarakat adat Cirende keur salamatan, lebat kabale umum nama aya sambutan jadi itu ti dieu kan ditutup ku doa lintas iman. Jadi masyarakat adat Cirende panitia ngulem tokoh-tokoh agama nu aya di Cimahi. Jadi sadayana di pasiean tempat kangge ngadoa, ti ngawitan ti Muslim, ti Katolik, Kristen, ti Konghucu, ti Buddha, ti Hindu, kalebet ti Sunda Wiwitan doa bareng nembe dilajeng murak tumpeng anu dipasrahkeun ka pejabat. Nah eta wali kota, nah eta saha wae pejabat di pemerintahan anu nyimbolkeun nyuhunkeun yen budaya Sunda masih aya. Masih aya peran pemerintah kudu berperan dina hal ieu gitu ngajagi pelestarian. Nah, gimana nih? Seru pisan kan penelusuran kampung adat Cirende kali ini. Kampung adat Cirende telah mempraktekkan bahwa alam adalah guru sejati, bahwa manusia harus hidup selaras dan harmoni dengan alam. Inilah yang membuktikan bahwa Indonesia itu indah, bukan hanya dari kekayaan alam, tapi juga indah dari kekayaan budaya dan nilai luhur bangsa. Mari kita jaga budaya dan nilai luhur bangsa untuk mengenalkan kepada dunia pesona Indonesia.